Yeuh goblok. Bangkawara, jurig jarian. Bujur hayam, bujur katel, sia anu sok ngomongkeun batur, anu sok ngajajaleh batur, anu sok ikut campur kanu urusan kehidupan batur, rumah tangga batur. Eureun sia teh tina penyakit eta. Goblok teh. Nice. Euweuh deui pagawean sia teh selain ti ngomongkeun batur, ti ngajajaleh batur, ikut campur urusan batur. Emang batur anu ku sia nu diobrolkeun, anu ku sia digogoreng, sok minta dahar ka sia, sok minta beas, datara. Geus eureun ngajedog ayeuna mah sia teh nguruskeun kehirupan batur. Da sia ge sarua miskin.